Mau sampo aing. Hah? Eh, dulu. Lalu empat si goblok. Suan aing teh mah panik. Ku aing digerowokan gitu teh. Pan aman tadi dulu sampo batur. Isal. Isal. Naon oding? Siap ke lompat di sini ka kadek. Sendal aing isal aduh, na kumaha? Enggak sendal mang kemari deui hiap ke. Nah, isal hiap anter nyokot deui ya yes, isal aduh. Cukup aku mana laku serangan embung aing mah. Tuani panu ngajak nage sia goblok nu maling sampeun age na kumaha? Wah, karep teuing ding. Aing naik baliknya. Bisi di ngudag euy. Isal. Duh, anjing. Duh, sendal mahal. Sindik kadek anjing balik deui teh. Ah, anjing. Ngarite euy ah geus meunang jukut. Duh, ieu mah tinggal nyeder rongsok aing ieu mah. Hah. Kanaing sok nyu. Hah, jongjon ieu aing euy geus meunang loba kieu. Ah, pan geus ngarit kieu mah aing isuk teh. Mah ngarit deui aing bagi nyeder rongsok isuk mah. Ancet og sia. Mun gerandeng. Kak mana dang? Oh. Ini domba, woi. Candi parab aing teh purun sangar, yuk. Wah, kumaha teh, ya? Aing, aing. Aing, aing. Teu purun sangar lagi aing panas, ieu mah, woi. Cing si Ucup, dulu. Nugus mau nang lobak itu jukut. Si Ucup nak kemana? Cing tuing, si Ucup iu nangari tapi jam sabaraha iu cukup nama nikus numprak kyo. Eh dan tuing, kau ingin bawa sekarung lah. Tepuram nangari. Kudu capek-capek aing ngarit lah. Nu aya euy mah baban. Hah. Geus sase kieu mah euy. Ngarit geus meunang. Hah, isuk bagian gede rongsok aing. Ah, geus meunang loba yeuh jukut mah. Tinggal ngusup aing mah bersenang-senang dina walungan. Hah. Ah, nyep mara belah. Anjing. Nah, yuk jukut aing ka mana ieu mah karung? Ih, gawat ieu mah euy. Hah, aing mah bangsa ti maning aing. Persiapan jeung isuk aing ampe teu ngarit deui. Hah, anjing ka mana ieu nya? Jong-jong teu kudu ngarit poe eno mah euy. Goblok aing capek-capek ngarit. Anjing jukutna leungit goblok. Nanya kudu kumaha aing? Nanya jukutna. Sal, sal. Sian nu jukut aing tuh goblok. Jukut. Oh, jukut aing leungit anjing anu nyolong ah anjing teh. Nya, aing teh apa? Aing teh ngahaja ngarit aing teh isuk teh ngarit deui aing geus rongsok isuk teh. Ka mana? Uwuh kitu. Nyaho anjing. Atuh. Ari siam. Ari siam mah ngarit goblok. Lah aing teh purun ku aing mah ngarit keun edo mah mah di parab. Nah, sia yang parae goblok. Bae lah. Bae. Teu purun aing ngarit mah geuna. Sia ka mana ayeuna? Balik ayeuna mah, pengen hees. Asa curiga si goblok teh ngarit-ngarit domba na mah di parab. Asa curiga aing mah aing euy. Benar firasat aing. Aing jukut aing dibawa ku si goblok. Cungur, cungur. Pantesan nyebutkeun moal ngarit cungur teh. Goblok diperalu pisan. Cuk. Nah, yuk karung aing dibawa ka mana, Ked? Nah, karung aing mah goblok, ieu jukut aing cungur ku sia dicolong. Nah, siom pararadu dibawa ku ning tina kandang aing. Cici. Eh dibawa ke mana cukut aing goblok? Para radu pisan sia. Terus yang para radu kayak ngaku-ngaku, karung aing di aku. Cih. Sia goblok ngaku-ngaku, ieu mah karung aing goblok, aing mah boga buktina. Buktina naon lah? Cih. Sia teu percaya ka aing goblok. Para radu sia aing nyolong karung. Tah goblok tah. Ku aing dipoto karung nage cungur ye. Tah deuh tah. Tah deuh ku sia goblok karung aing sia wawanianan goblok yang dibawa ku aing ka desa.
Ah, siap radu nyolong karung aing goblok jukut. Oh, nih. Oh. Nu mana itu? Cungur sia lah goblok. Ah. Erek sia ku aing dibawa ka desa cungur. Ulah banget sia goblok para radu nyolong jukut aing ngarit sia teh goblok. Pengangguran aing ngarit hantu goblok. Ah, cungur teh. Aduh, kepanggih heueur aing. Si kunyuk tepira karung-karung mah geus dipopoto atunya. Jadi aing kudu ngarit kertupurun teh. Aing teh tulus ngusup. Wong ngarit. Ning. Siapa boga keur meureuh kok? Eueuh. Atuh siapa mah teu boga duit kan. Pan apal aing teu usaha na kumaha? Hah? Sia mah. Yo. Wong ngalah sampo we rek. Teu dihareup. Disampeun usaha geus. Coba atur. Yang juang ke kabin nur misok dibelian lumayan keur meureuh rokok. Lah. Sinyaret kan aku mah. Moal keur dia. Jeung aing tenang ku aing ditanggung aya naon mah. Tenang wae meuli. Binur misok melian. Lah hek dibeli gitu. Cih, sia mah aing am kurahna aing. Nyolongan di ditu Mang Uli jual ka binur mi. Payu di binur mi mah. Iya apa tuh? Naek. Ya, ya tenang kurang jeung aing mah. Ieu sampeuna odin dulu geus marejeung napisanya. Heeh. Oh, sok, lah ibur sok. Nu ieu, sa. Betot atuh goblok. Ya kumaha? Aduh ieu mah lihat pisan. Urang kumaha tuh? Sok sok urang keduaan. Ah, ieu aing kudu ngalasuruh ka mana? Ieu bapa aing teh ngalasuruh. Usaha itu keur ngalah sampo. Enggak itu mah. Si Isa jeung si Odin. Anjing ku aing heureuyan. Woi, goblok. Sampo aing. Hah? Dulu. Lompat si goblok. Suan aing teh mah panik. Ku aing digerowokan gitu teh. Nah, pan aman tadi dulu sampo batur. Alah. Wah, Isa. Naon Odin? Siap kan lompat di sini kade. Sendal aing isal aduh, na kumaha? Enggeus sendal mang kemari deui hiap kan. Ah, isal hiap anteur nyokot deui ya isal aduh. Cuk we kumaha laku serangan embung aing mah. Teu wani panu ngajakna ge sia goblok nu maling sampeuna ge na kumaha? Wah, karep teuing ding. Aing naik baliknya. Bisi di ngudag euy. Isal, duh anjing. Duh, jeung sendal mahal. Aduh. Sindik kadek anjing huh? Di teh. Ah, anjing. Goblok. Lu aing motor teh. Kurang ngeunaheun wae aing mah euy. Karbuna kumaha? Error kita. Gas cup, sugan aing teh ditangga gas. Cungur sia, geuwat aing meuli gas ke head. Nah maturam, meuli gas. Oh, sugan gelo sia mah goblok ngagaur-gaur motor. Pancen ocek meuli gas. Oh, aing teh meuli gas goblok ngagaur-gaur motor.